Bismillahirrahmanirrahim. Kudu isin atuh ketika orang migawe nun teu dipikaridho ku Allah. Allah teu pernah satik teu deuleukeun ka urang. Neuleukeun kan ka urang. Oh iya. Isin atuh urang lamun ketika aya parentah Allah salat aja urang teu salat ijaeun. Sedangkan orang ti Allah kuari diurus ku Allah engke bakal balik ke Allah. Nah ketika aya parentah Allah teh urang teh api lain isin amat lamun ieu ayat asup ka jantung. Keur carita ayat ieu teh tujuanna mah jang sahabat-sahabat nu area di Mekah, tetapi nu dimaksud bahkan umumna Allah ningalikeun kana naon pagawean urang nu ku urang dipigawe. Make jeung teu boga kaisi da teu urang. Eta urang nga-HP, nga-SMS geus kolot da urang, guisan da urang. SMS-an emang Allah teu neuleukeun. Lamun nyana bener-bener asa di pangeranan ku Allah, atuh kudu boga kaisin tolong. Teu boga kais. Ayat ieu teh keur dibahas mah wallahu bima ta'maluna basir. Gusti Allah basirun maha ningali kada pagawean-pagawean nu ku urang dipigawe. Masyaallah urang salat Allah ningalikeun, urang ngaji Allah ningalikeun, haju ningalina Allah mapan lain ku mata tapi Allah ningali. Nu paling ditinggalikeun ku Gusti Allah kan qalbu urang. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Urang mah kuari masinikeun teh masinikeun zahir bae. Ketika urang neuleuh duh aing ieu neuleuh awewe duh hasana dosa disiparan ku urang bagus. Ketika urang ngadenge berbagai omongan-omongan anu goreng musik dan lain sebagainya duh hasana dosa disiparan ku urang bagus. Ketika ku urang nu lain cagapeunana diragap ku urang aduh asana aing dosa ieu bagus disiparan ku urang. Aya awewe jahe suraseuri toel kurang geus datang ka imam ya Allah ya Rabbi hampura Gusti ieu curug lain jang noel si eta bisa bener lah. Tapi ku abdi ditoelkeun Gusti hampura ditobatan urang bagus. Dosa-dosa leutik baku urang ditobatan babari jasa. Tah qalbu urang nu teu pernah inget ka Allah kunaon teu ditobatan. Anu ketika urang salat hayang ka alemna lain ku Allah nu nitah endahan ku makhluk eta teu pernah ditobatan goblok berengan. Dedeuleuan mata mah kurang ditobatan bagus masih kena daek tobat daripada jelema nu teu tobat. Dan eta malah sapira zahir qalbu urang. Ketika urang salat hayang ka alem ku tatangga, hayang ka alem ku murid, hayang ka alem ku rekan urang. Kunaon teu pernah ditobatan eta dosa nu panggede gedena. Sedengkeun Allah innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Lah zahir mah boro-boro ku Allah urang ge kadeuleu tapi HP eueuh bisa deuleu iwati Gusti Allah. Kok teu pernah sih ditobatan urang. Ketika urang deuleu awewe dak muncilak bae. Neuleuh awewe nama babari tama nobatanana jeung leutik tama hayangna di jero hate nu bahaya. Kok hayang teu pernah ditobatan ku urang resep amat beuh irungna beda jeung nu di imah ieu mah. Ya Karim pipina ya Allah ngadaun seureuh ieu mah budak. Aduh ieu bibirna beureum asli maka jeung kumaha nu di imah mah lamun teu make sedow asana hideung bae nya nama geus bawa ti ajal tah hideung teh. Imah lain deui imah lain deui. Aduh aja senyum deui. Bangun hayangeun tak urang hayangna tak kayana. Ieu teu pernah ditobatan. Resepna kanyana teu pernah ditobatan. Deuleuh mata mah gampang tah mah. Naon kagampanganna? Deuleuh mata mah sajam 2 jam nyana indit, urang indit geus teu kadeuleuh deui. Tapi ieu hate mah pandik ieu bae di kamar. Ya Allah aing ngomong mah ya Allah teh budak geulis amat sabaraha poe sabaraha minggu sabaraha bulan qalbu coba pikir teu pernah ku urang
diopenan di hati lamun nyala teu noreko lamun nyala teu nasawuf ulah ning jawara ulah ning jelema biasa ulah ning jelema anu kaya kiai nu teu norekat mah moal bisa make udang-udang yang segede ban beca jubah aya awewe kulantaran loba murid haram kiai tinggal kiai sebab naon eta mah semu tamah ya dorongan kalbu tapi lamun hatena geus ka Allah kajen teuing mun cilak bage atuh naon bedana jeung kada cih sia makhluk Allah aing makhluk Allah sia diciptakeun model kos kitu zahirna sia kos kitu batinna wallahu alam sia meunang ridho Allah atawa henteu urang pan boga pikiran kos kitu kadal liwat sapira kadal atuh saha nu resep saha nu benduk ka kadal eueuh nu resep nu benduk ka kadal mah ketika aya awewe resep henteu benduh henteu tah kakarak kolbu eta anu meunang ridho Allah nya kakarak kitu eta nu hese eta ngurusan ieu kunaon teu pernah diurusan si kurang kolbu innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum ya Allah ya Rabbi hate kurang diantepkeun bae ketika diundang ngariung ka mana ka anu aya saha aya kiai anu moal aing mah salila aya kiai anu kunaon teh diberesan boga panyakit kos kitu Quran aya di nyana hadis aya di nyana tapi aya hahalang aya naonan sia teh ayeuna leuh awewe bisa berpaling ai eta teh pernah diberesan naonan kabawa ka kuburan rugi sia kiai tinggal kiai digencet sia ku kuburan masya Allah wallahu bima ta'maluna basir ya Allah ya Rabb didelekeun ku Gusti Allah ka mana sia leumpang nyaho sia sabaraha poe deui sabaraha minggu deui tuh deui ku aing geus dipastikeun sia masih kene can beres keneh bae ceuli mah ku urang ya Allah astagfirullahaladzim astagfirullah masalah bagus tapi kolbu ya Allah ya Rabb aya ria aya hasud aya sumah hubul dunia hubul jah dan lain sebagainya masya Allah kari tuh nu mantap kangjeng Nabi wa ainuhu wa qalbuhu lam yanam kolbuna teu pernah sare matana mah bisa sare tuh wal ainu qad naisat wa qalbuhu lam yanam ai mata ieu mah sare hate mah teu pernah sare kunaon teu pernah sare zikir ka Gusti Allah terus ingat ka Gusti Allah terus bae ini abitu rabbi yutaimuni wa yuskin masya Allah kuring ngendong di pangeran kaula ya Allah ku Gusti dibere dahar dibere nginum urang mapan bingung Gusti Allah berarti dibere dahar naon dahareuna nya inumanana susu apa naon eta tah urang makan mikiran geus kitu eta oh lain gitu Kangjeng Nabi mah kulantaran teu pernah putus igetan ka Gusti Allah sehingga sare ge inget bae ka Gusti Allah abitu rabbi terus bae asa gendong di Allah perasaan teh asa jeung Allah bae teu pernah aya jarak antara kaula jeung Allah sehingga diberi kekuatan kaula sakumaha kuatna anu dalalahar padahal kula teu dahar tapi diberi kekuatan kos jelema anu diberi dahar yutaimun wa yuskiri teu nginum padahal mah kaula diberi kekuatan kos jelema anu nginum boro-boro sapoe sapeting dua poe dua peting tilu poe tilu peting saminggu kula bakal kuat kunaon ku indahna jeung Gusti Allah tuh henteu pernah kunaon teh cak Kangjeng Nabi lamun poho ka Gusti Allah urang mah keur salat ge teh inget ka Allah keur salat usolli Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsiran sendal tadi di mana meuli 1,5 juta karena eta bandrol mangkane kredit dan angin ya Allah iya kana budu iya kana sahin
Tas tadi di mana tas? Ya, tas. Ghairil maghdubi alaihim. Urang waca Fatihah. Teinget ka Allah. Salat mah teinget ka Allah komo lain salat. Komo lain salat. Ieu tah urang teh ngaji teh urusan rurukunan mah gampang. Rukun wudu, rukun salat lah betakeun sok kitu. Maksudna kos ka itu gampang. Hayang ngageserkeun perasaan nu tadina teu wauh ka Allah jadi wauh, nu tadina teu inget ka Allah jadi inget, nu tadina teu nyangkrung Gusti Allah di hate supaya nyangkrung bae. Sebab tadina ti Allah kuari diurus ku Allah, engke bakal ka Allah kunaon Allah dipohokeun. Mentak cak Sultan Abdul Qadir wauhkeun kuari keur hirup ka Allah abeh engke ketika di akhirat Allah wauheun ka maneh sebab naon man zakaroni cak Allah saha jelema nu eling ka kaula di loba jelema kuring wauh di nusa anterona wauhna sorangan inget ka kaula inget sorangan cak Gusti Allah geus lamun urang boga perasaan urang sorangan Allah nu kadua urang duaan Allah nu katilu urang opatan Allah nu kalima berarti teu putus jeung Allah engke di akhirat da ge Allah geus wauheun jasa ka urang cak Tuhan Abdul Qadir wauhkeun kuari keur di dunia abeh di akhirat Allah babarieun ka malaikat ai malaikat tuh nu di alam dunia na geus wauh kaik hijikeun jeung nu warauh deui coba eta ai urang teu wauh ieu teh cenah ieu cak malaikat ieu kiai-kiai teh kiai mana teh oh ieu mah kiai nu sok pohoan kaik hijikeun jeung nu paroho deui nya kumaha teh mana mun dikitukeun ku urang masyaallah kan tah ieu mah saeutik baheulanan wallahu bima ta'maluna basir Allah teh maha ningali karena pagawean nuku urang dipigawe sing isin atuh ketika urang ngalaksanakeun di luar aturan Allah tah lamun urang ge boga ka isin mulai urang hudang ieu teh penting hese DKS ge beuh Gusti isin amat ya abdi mewah teuing ngasana ieu abdi lah sapira abdi tapi ieu bu Masya Allah iya naon karangarana kasurna ge hilon ya Karim ieu anggelna inwak sabenerna mah melejit bae Gusti ieu inwak teh teuas tapi lesang tapi kan ya teu pantes bernama awak abdi ya Gusti haju naon gara dibagus-bagus kieu ya Allah ya Rabb hampura Gusti tuh kuduna makan gitu urang isuk pageto mah awak abdi teh beureun teh diamparan-amparan acan di jero kubur teu disamakan-samakan acan nah ieu mah aya ieu Gusti tapi ieu mah jangan jaga kesehatan bae hudangkeun abdi Gusti ke jam 1 jam 2 rek tahajud nurutan Rasul nurutan para wali geus bismillah beres hudang ta urang jam 2 duh isin amat ieu ku Gusti Allah dihudangkeun meureun ti tahajud gegeran kacai urang asal geus boga isin we mantep tapi lamun can dibere isin ka Gusti Allah hudang jam 2 ka jam 4 sabaraha jam deui berarti 2 jam atuh hok ieu waktu ye ke Gusti jam 4 jam 4 bablas teu isin ka Allah aing kurang kumaha cak Allah mere sehat ka sia aing kurang kumaha dahar we dahar sia dahar bae we sia hayang nginum malah keur ngaji ge kopi dibawa baekan ku sia hayu sia segala cai segala naon bung sia mah ngarasa lapar teh bung Masya Allah sia mah Gusti Allah ge masih Masya Allah keneh bae Masya Allah paling bung teuing lapar nekat teh ngaji di jam sabaraha di jam 8 datang ke jam sabaraha jam 10 nah guys aing mah dirinya dek lapar dek naon moal henteu nekat gitu persiapan kopi dibawa teh manis dibawa rokok dibawa asbak sagede ember ada kira bener henteu nekat teh nekat masyaallah Karim tombo hati iku ana 5 warnane maca Quran kanggo ruwing maknane kaping done wong alim kumpulane kaping 3 zikir wengi lakonane kaping 4 salat wengi kaping 5 wetenge kudu kaluwe iki tombo ati watu iki mah wetenge gendut bae
waktu sirama atine orang ditomboni. Waduh, atuh orang ditomboni mah iku mah atuh batu bata ge. Nah, wetenge kudu kaluwen. Atuh kadanan lapar cara wali mah atuh keur ngaji lapar. Ieu mantep besi ke gaji urang lapar. Buras 5 di hari. Bahasana ge besi lapar keur ngaji. Atuh siapa kok bote ngaji meureudanan. Sakumaha ora ekoros kieu. Ya Allah. Tah hese urang entah yang nekat gitu mah hese. Nah tinggal kiai carana kumaha atuh supaya ieu Allah teh nyangkrung di jero hate saeutik geserkeun ieu urang boga mata ternyata horeng titipan ti Gusti hiji bae heula mata bae hiji bae heula geus ulah pindah-pindah ka ceuli ka irung ka sungut ka ulah hiji bae mata tekad. Ieu mata teh horenganan lain nu urang, horenganan nu Gusti Allah ngan dititipkeun ka urang. Jang neuleuan Al-Qur'an jeung hadis jeung kalam-kalam ulama, jeung jang neuleuh ka para ulama. Ieu teh nyaho bahwa ieu lain nu urang ketika ku Allah dipareuman mah sinarna urang teu daya teu upaya janu Allah abong nu Allah dicokot ku Allah engke kadang-kadang ditambah sinarna atuh kumaha Gusti Allah bae teu daya teu upaya urang geus kulantaran lain nu urang ieu teh nu Allah sanggakeun sadaya ka Gusti Allah ketika urang neuleuh encan norekat ieu mah karak syariat doang lamun lain ku Allah orang mal bisa neuleuh sakit tuh geus hebat dedeulean urang teh lamun lain ku Allah mah mal bisa neuleuh ieu kedang Allah bisa neuleuh tuh kan ketika urang boga pikiran kos kitu tak beuh ieu deuleuh teh nang Allah kara lain nang urang kiceup nang Allah hiji bae mata salila hirup urang begitu neuleuh masyaallah keindahan itu indah nang Allah urang bisa neuleuh nang Allah itu geulis amat si awewe kagelisan nang Allah ieu nang Allah sarua bae ya Allah ya Rabbi maha kawasa Allah nyieun awewe ku gelis-gelis teh Gusti kakawasaan Gusti itu ngarendeng nu itu jangkung nu itu pendek nu itu mah putih nu itu mah hideung ya Allah ya Rabbi maha kawasa Gusti aing maha kawasa sia resep atur resep Gusti mana nu sia resep atuh nu itu nu jangkung wani sia sieun ka nu kolot geus teu deui ta Allah nu aya dijebris dan nu kolot barang urang kan boga duit haji urang resep ka nu itu nu kadeuleu lain Allah nu kolot bayangan teh ayo sia ayo geura duit adalah angkat kaki sia make kolor sia balik kadadengekeun bae sora apa majikan teh asal manggih bae awe ayo Allah Allah nu aya sora pamajikan urang teh kos kitu lemah jasa lamun urang gagah mah ketika urang neuleuh ayo sia ayo goblok sia cak nu neuleuh edan tanaon teh si kieu haji aduh wallahu bima ta'maluna basir keur carita syariatna teh lamun ku Allah teh didelekeun mah atuh mal bisa neuleuh syariat lain urang syariatna lamun ku Allah teh bisa didelekeun mah mal bisa neuleuh eta syariat berarti urang makomna di dinya handap tah di dinya naik ka tarekat lain deui tah memahami mata lain deui naik ka hakikat bisa deui nu bantak urang ngaji teh padu bisa maca kitab nerangkeun kos kitu mah masih keneh calon neraka sebenarnya sebab naon encan ngarapihan urang can nyebrang ti syariat ka thariqah da karak nyaritakeun mantek samsiah ukudul juman kos kitu pertama ngaji sampah encan asli mah tadi kan kakaraknya syariat batak wari naik ke torekat kudu kumaha tah pandangan ahli torekat geus lain deui pandangan ahli hakikat geus lain deui aya cara-cara nu mentak aman jelema
lamun geus jadi norekatna moal kabita kudu dia moal kabita ku awewe moal kabita kecuali awewena anu ikhlas lillahi ta'ala. Oh berarti ada kiai aya harapan kula ngomong kitu sia kai. Nah ieu mah kakarak syariat ke urang bahas di makomna makom thariqah bakal aya supaya tersentuh hati urang. Ieu mah sakibel syariatna beuh mun Allah teu mere bisa neuleuh moal bisa neuleuh urang. Geus eta ge mulai geus teu pati ngaku. Aslina ulah diaku bahwa deuleuh urang. Aslina naik ke tarekat, naik ke hakikat. Masya Allah. Atuh tadi dage urang cai mani. Tadi dage urang cai mani. Cai mani mah atuh lamun dikeluarkeun ti peuting haju dikagelaskeun isuk-isuk haju ku urang pake sarapan ge embung. Sanu daek nyuruput cai mani. Gila nu aya. Tapi kan dibentukeun ku Gusti Allah nu gagah jadi Mike Tyson, jadi Muhammad Ali, jadi Norton. Jadi pemain bola, jadi kempes Ronaldo jeung sajabana. Pohara tuh. Jadi politikus, Jimmy Carter, jadi George Bush, jadi Pak Harto, jadi Idi Amin. Apa poharanya? Saya teh jelema Masya Allah. Di samping nu bararagus para nabi, para rasul. Keun tabah jelema-jelema anu geus dilalur, urang kuari. Anu di pasar gaweana eta cai mani. Di kantor eta cai mani eta kos kitu nu kuari jadi bupati emang bupati lain cai mani cepedut anu kuari jadi dandim cai mani eta teh kos kitu teh nu kuari jadi raja Jokowi cai mani ambelan ku sia Ahok atuh cai mani sia cai mani bedegul teuing si cai mani maha kawasa Allah tina cai mani jadi urang jadi lalaki, jadi awewe, Masya Allah. Aya nu gelis, aya nu jore, aya nu kasep, aya nu jore. Cai mani kan kabeh ge. Engke bakal dikembalikeun ku Gusti Allah. Sianang jin aing tidak cai mani, ku aing dijadikeun manusia. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basyira. Inna hadainahu sabila imma syakira wa imma kafura. Inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlala wa sa'ira. Innal abrara yushubuna. Terus dan selanjutnya. Tina nutfatin amsyaj. Cai mani lalaki jeung sperma opum awewe dihijikeun. Selama 9 bulan nyana di jero rahim borosot keluar jadi si Juned. Kan? Wari urang cai mani urang. Masya Allah dak kudu ingat aing cai mani jadi kieu nang Allah engke bakal ka Allah. Urang tuturkeun aturan Allah atuh ulah sok sambarangan. Bakal bali ka Allah. Aslina urang mah lain nu dikadeuleu ieu lain. Aslina manusia mah roh anu diciptakeun ku Allah leuwih awal di alam roh. Awak urang mah ieu mah taneuh menang nyieut tidak turab minha khalaqnakum ti taneuh aing nyeun sia wa fiha nu'idukum aing bakal ngabalikeun ka taneuh ti taneuh ka taneuh urang kasep tinggal kasep kubur jore tinggal jore kubur gelis tinggal gelis kubur nu jore mah geus hirup kene ge kubur bae. Presiden kubur bae mah KPR teh mah geus hirup-hirup kubur abak. Kubur bae kabeh. Tina taneuh balik kana taneuh. Ai anu roh, ai aslina manusia roh. Roh aslina mah urang awak mah tina tanah dibalikeun ka tanah kubur macam-macam kuburana aya anu dina beteung buaya beteung maung beteung gajah macam-macam aya anu di padang bak dibalikeun ribuan manusia ku ari teu puguh kena tsunami wallahu alam di mana ragag di kapal das jadi abu kabeh teu nyaho
eta mah sapira awak min turabin ila turabin aslina manusia roh berhadapan langsung jeung Allah roh ketika urang maut cirina ketika urang paeh keluar roh awak geus teu disebut jelema deui mayit ngaranna janazah ngaranna bangke ngaranna dek dikamanakeun mayitna dek dikamanakeun janazahna dek dikubur di mana bangkena bangke urang aslina roh urang manusia mah roh anehna jelema kunaon ngurusan awak bae nu bakal dikubur roh teu pati diurusan bloon-bloonna jelema ketika jadi pejabat jana ngurusan awak bae di kantor kaimah ngurusana duit sakadar jang beuteung dahar hinum poka salat roh aslina jelema ketika jana paeh dikubur bupati tinggal bupati gubernur tinggal gubernur jenderal tinggal jenderal presiden raja tinggal raja roh nu berhadapan jeung Gusti Allah kunaon sia teu pernah urusan roh nu bakal babalik ka Allah tah kagoblogan jelema teh di dieu ngaji teu daek roh gering roh teh gering awak mah kadaharanana sang daging minum jang awak kurang sehat ya be komplek ayo sia aya koreng-koreng panasilin babari teh kos kitu bah tuh ayo urusan bae awak ayo urusan Gusti awak unggal peti hudang KHS ka hudang deui ngurusan awak malulu anu engkena bakal dikubur nyawa zarah nyawa eueuh ke urang geus paeh mah roh urang kunaon teu diurusan teu dikenalkeun ka Gusti Allah diajakan ngaji hararese jasa cak Allah ieu haram ditabrak bae cak Allah ieu ulah ditabrak bae cak Allah ieu mah ulah atuh ditabrak bae cak Allah ieu pagawe henteu ieu atuh kerjakeun henteu roh ngejerit di jero awak urang teu diurusan cie emang kumaha gitu nu mantak ieu urang ngaji teh ieu kuari keur mere dahar roh kena yakin ka Allah hujan-hujan ge daratan urang teh keur ngurusan roh kedangeun lintuh roh urang aya nu di luar mah nya roh diurusan nya awak diurusan zahiran wa batinan nya nama eta cak di luar aing deui bae sial aturan makan urusan roh urusan awak wayahna puasa heula kuari mah keur roh we urusanana awak tinggalkeun ieu mah teu pat teu ieu mah nya ngariung bae opatan ngeunaheun jeung urang ngaji di dieu nya barang di dieu bacang geus beak 50 di dieu ambo budak malah mun aya keneh mah tukang bacang aya keneh CF di bak asana balik moal bisa hudang nya nah babarieu ieu ge paeh 70 satu hari satu malam yaumun walailatun dipertayakeun kunaon make jeung disiksa Gusti qala Ibnu Abbas cek Ibnu Abbas nu mantak disiksa li annahum lam yuzailu qaumahum hina abadul ijla bongannyana teu pernah misah ti kaum anu nyerembah kana anak sapi bongannyana teu pernah mentolerir ka jelema anu inkar bongannyana teu pernah dakwah cicing we nyalametkeun diri saat batur munkar saat batur inkar saat batur maksiat saat batur nyembah ka pedet nya nama nyalametkeun diri bae geus ka Gusti Allah eta teh bagus tapi disiksa bae tetep ku Allah ieu lah hesena jadi kiai di dieu ngomong salah teu ngomong salah di akhirat teh akan di akhirat ge karumpul kabeh di mahsyar aya nu geus badaragus bageus ngeunaheun jasa timbang saha ngaran Abi Junaid digali salat puasa nang di saha sia ieu salat puasa nang di kiai bagus mana kiaina kiai abdi bagus guys surga
Ahmad sia kade timbang sia bagus sia salat yang puasa nang di sia nang ti guru abdi sia hirup ka zamanan ki Kangjeng Nabi Muhammad henteu sahabat henteu abdi mah zaman kiai anu berapa kiaina aya sia bisa salat bisa puasa berarti berkat kiai bagus sia salat sia surga kan ngeunaheun mantap ayo kabeh yo ditararanya salat teh bagus zakat teh bagus segala rupa bagus ditanya nang saja kiai pengajian di mana sia di anu bagus surga tak jawara timbang jawara salat minus 0, derajat puasa minus 18 parah sedekah minus 20 min kabeh peribadatan puasa zakat salat minus Masya Allah main simpong wow 100% boleh remi mantap roulette mantap kasino mantap domino ayah kabeh Masya Allah mabuk ayah maling di pabrik loba ngaduk kotok ayah jawara saya ngaran prengki abdi nang saya ngaranan prengki lah nyonang saya loba KTP abdi mah prengki Predi batu sabaraha genep cek malaikat anu nimbang amal saudara-saudara sekalian seluruh manusia yang hadir di mahsyar ini bahwa yang namanya prengki ini telah dihisab ternyata kebaikan-kebaikannya minus dan maksiatnya positif. Dengan demikian nama prengki akan digujubarkan ke neraka. Apa itu gujubar, Pak? Jangan saya keluar, jawara teh keluar jawara. Barang keluar malaikat enon sia abdi mung sosorangan kana neraka panas deuna ge cek saha neraka teu panas sia hayang jeung saha kana neraka jeung kiai anjeun kiai panggil ka dieu kiai panggil abdi mah geus jelas ka neraka tapi abdi hayang bareng jeung kiai cek malaikat atuh lain bareng jeung kiai kuduna jeung para jawara deui sia babarengan jeung tukang jimplong tukang remi tukang eta kuduna jeung eta eta mah jelas tah geus teu kudu diteangan yang kapanggih neraka pinter kan jawara mah ngomongna pinter nu kos kitu mah engke ge araya engke ge sasalaman ke di neraka kabeh araya ieu mah kumaha kiai ndek naon sia jeung kiai mah jeung moal ka neraka henteu panggil heula kiai panggil ka dieu sia zaman kiai saha abdi zaman Ki Fudoli Ki Fudoli geus geter-geter wah aing ka neraka oge cek teh apa waktu jawara sial-sial ting nasib aing cek ciut Ki Fudoli di dieu cek Ki Fudoli ulah kula bae atuh jangan bareng jeung kula Ki Nurjaya aya Ki Wahab aya cek aja loba kiai ulah kula bae henteu cek nyana kula nu deukeut ka imahna imah Ki Fudoli aju datang iya Ki Fudoli bener
naon si jawara nah barang genjing kula Ki Pudoli ka neraka engke heula masalah naon heula sak malaikat naon heula tuh ieu mah tulisan Ki Pudoli nama aya tah salat bagus puasa bagus zakat bagus haji bagus umroh bagus sanajan nya ngariung sok yang berkat tapi dah geus di hampura tah mah geus sama di hampura ieu mah bara ragus sakeuna teh tuh ayo ieu bara ragus ieu naon deui aya kene malaikat sing jeli atuh jawara mah sial we di akhirat ge tolol jawara mah sokos di dunia bae ngotot bae jawara mah ngotot aya naon ieu sia jawara kieu malaikat kula memang sadar tukang kitu bobok tukang tarok kula kan tukang ngadu kotok di tukangan imahnya tapi kunaon nya teu pernah ngalarang kula dianggapkeun ku nyana nafsi nyana ceramah ka batur nyana ngaji nyana magahan santri ngariung kula ngadu kotok di tungtungan imah lah kahalangan sababara imah tapi kula diantepkeun teu pernah dilarang nah ku gara-gara nyala teu pernah ngalarang kula terus ngadu kotokna dengan tidak pernah melarang hijikeun jeung kula ka neraka waduh cek Ki Pudoli sial deui nasib aing cek nasib aing jadi kieu tanya deui Mail Asia Ki Pudoli emang beneran teu pernah ngalarang henteu emang kunaon sieun kula kanyana sebab dia nama jawara bae kiai mah pokona mah tugasna ngalarang urusan kabelah dituna dek nurut dek teu nurutkeun lain urusan kiai aing main gapleh diantep aing main remi diantep aing mamawa imah ka imah hareupeun nyana lewat kunyana diantep aing adu kotok diantep aing nuntut ka pangeran dengan nyana ngantepna ka aing tetep kudu bareng jeung Ki Pudoli ka neraka jahanam aduh cek Ki Pudoli aya bae akhirnya bebe aja ka Gusti Allah Gusti kumaha ya hijikeun tetep dihijikeun ieu nu beratna teh nu berat teh kiai teu ngalarang munkarat dihijikeun ulah naon gara-garana ngeunah-ngeunah sebab daun dititahna ge amr ma'ruf nahi munkar nu tadi mah nu dititah ma'ruf narurut surga kabeh nu narurut ngararaji di majelis narurut di podium ngaji narurut surga tapi jawara anu henteu pernah dilarang lantaran sieun ke lantaran naon ke tetep bae nyana engke ngadakwa ieu nu beratna kang menang tibana ieu tah falamma akhalathumul azfatu nu mentak ieu nu 70 sakitu bara Gusta disiksa ku Gusti Allah dengan goncangan-goncangan gempa bumi nu dahsyat datang kapaekan ieu teh merupakan siksa cek Ibnu Abbas lianahum lam yazailu qaumahum lantaran manehanana henteu pernah misakeun ka kaumna hatta abadul ijla sehingga kaum-kaum ngibadahan ka anak sapi nyala henteu pernah mentolelir nyala henteu pernah dakwah janu dakwah nama Kangjeng Nabi Harun nu mantap Kangjeng Nabi Harun teu kuateun ge dakwah anu ngabantuan nu iman ka Kangjeng Nabi Musa aya ngan cara ricing bae ku cicingna disiksa ku Gusti Allah berat nu mantap ulah mengocoprak bae ge sabodo nyaritakeun pamarentah korupsi kajen teh nyana benduk aing moal kebal hirup di dunia nyanana ge bakal jadi sampah masyarakat jeung teu aing mah dibenduk ku nyana aing mah nyaritakeun kredit haram deuk di dieu deuk henteu pokona mah asal nyaritakeun we hukum ti Allah kredit ala kos kitu teh dua akad haram deuk ditentang ku kiai desa bodoh deuk ditentang ku nu kredit los lantaran engke di akhirat
aing engke kunyana bakal didakwa. Hai. Ji. Kita mangke kamar lemon lu kredit diasupan ka neraka. Bus asup ka neraka. Begitu diasupkeun ka neraka nyana ajol-ajolan. Saya Abdi Haji Pendi. Coba. Kunaon Mang Haji bisa ka neraka ngeredit mobil teh anggeus. Cek malaikat teh tetep abdi mambung sorangan panas. Hayang jeung Satu, hayang jeung kiai. Kiai satu, kiai di zaman abdi. Satu kiai na Ki Fudoli. Kunaon tuh iya jadi pakai hayang kiai atuh ngahiji bae jeung nu para kredit deui. Oh, tamatu geus teu kudu dicaritakeun ka parangi hingga di neraka. Ieu mah abdi mah hayang jeung kiai bae. Emang kulon sebab abdi ngredit teu pernah ditegor-tegor ku nyana, malah nyana nginjeman mobil bae ka abdi. Oh, sakieu na Ki Fudoli. Bener, kunaon atuh Ki Fudoli eta teu pernah nyareekanan atau teu pernah nganasehatan. Butuh abdi. Sekali-sekali nginjem ke mobilnya na. Oh, cek Gusti Allah hijikeun habek. Ngagujubar kabehan. Tuh kan, ai kitu mah geus nyaritakeun. Haram. Begitu aya nu nungtut Ki Uci cenah eta kudu dihijikeun cak nu ngredit teh. Emang ulun sebab kula ngredit teu pernah kitu ditoel-toel ku nyana. Oh, ke jamaah heuh. Tidak boleh sademong ke di ditu. Dewa aing ngadenge nyana nyaritakeun haram kredit. Aja sia kredit, aing mah ngredit terus. Jadi nyana anu ka neraka aing mah aman. Ye, Ki Fudoli doang nu ka neraka. Dipimpin ku Haji Pendi ya. Nah, iyalah urang ketika aya munkarat nu mantap kula mandek bawel bae kajian teuing dipake ka bendu ge kajian. Ketika aya kiai dibere duit ku pemerintah nyen proposal eta teh duit haram kajian kula mah di benduan ge. Sebab eta teh lain jang kudu pondok pesantren eta mah duit ti APBD jang masyarakat. Eta mah duit rakyat getih eta teh lain kudu dibangunkeun ka pondok pesantren, lain kudu jang masjid. Nah didinya lah kula mah sok ngomong bae kiai-kiai anu ngajukeun proposal eta teh lain kiai nu kos kitu mah penjahat berlabel kiai. Cenah bendu jeung teuing kula mah di bendu ge geus siap jasa. Ajo engke di akhirat nyana dipanggil kula geus ngomong. Kitu bae geus. Di mana sih cenah letak haramna? Mun hayang nyaho mah lamun yayasan ngajukeun proposal teh 100 juta anu turun mah 50 juta bocor 50 juta malah aya nu ngeri aya hiji proposal ngajukeun 500 juta di pondok pesantren kemudian DPR anu nandatangani DPR anu ngabantuna begitu turun 500 juta dibikeun ka pondok pesantren yayasan nambah 150 juta berarti tekor sabaraha 350 juta. Emang aing teh nyaho jasa lillahi ta'ala. Allahu akbar. Per detik ieu nyaho jasa jelema nyaho yayasan nyaho DPR anu memperjuangkeun age insyaallah nyaho jasa insyaallah nyaho jasa haram eta DPR nanu jelas geus haram jasa korupsi nyana ngajukeun haram memfasilitis tuh siapa bangun sia nu palinter teh ya jasa eta kakarak hiji encan dicaritakeun nu samiliar encan jauh ieu hanya di Kabupaten Tangerang nyaho insyaallah kulanya DPR ge nyaho yayasan ge nyaho cenah kiai ku bisa nyaho kitu emang gaib tanah panyanana bebeja ka sabaraha yayasan nu bebeja lantaran kan nyerian ngajukeun sakean turun sakean ngajukeun sakean turun sakean kumaha cenah ieu kula
Jih itu apa? Cak DPR teh goblok jasa si BPJD bae ka Kiai Uci teh tolol teh teh. Jadi bae nyanyahoun, sia ta aing nu tolol bego. Ji urang adu tolol jeung sia ayo. Kula mah bawel, kajin. Abenaon di akhirat aing aman. Mana enggak sakala rupa geus carita-caritakeun korupsi geus caritakeun. Urusan yayasan geus caritakeun, proposal geus, kredit geus beres. Begitu di sidang ku malaikat, Haji Uci. Siap. Mana pernah nyaritakeun tentang kredit sangat siap. Coba salah satu saksi Haji Makmun. Emang Haji Makmun aya lamun teu undangan. Aya jada. Jauh dua tak kula diceritakeun we jarang ngaji di zaman abahnya nama. Tiba heula nya nama ngaji zaman Haji Meme, Naib Meme teu nyana eta. Kolot-kolot kula gesok neuleukeun ke zaman gagah. Disuud teh zaman eta. Eta araya keneh tinggal hiji dua deui, moal kebal deui teh ge. Iya, sekolah jauh. Haji teh nyaraos etikan ban bae ngajina. Pakai sepeda, pakai motor gelas eting nyaho jadi si A si B si C si Haji Ahadu nyaho sok ngaji terus kabladi terus si Picung ka di nyaho. Atuh Ki Soleh baheula masuk ngaji kabladina mah teu barang asup Golkar aju teu ngaji. Jajan nyararaho terus di gemborna Ki Muhtar atuh nyararaho aja. Terus detik teh nyaho sa nu nyaho atuh mantak Haji Makmun kula sok diomong bae beusi Haji Makmun kuna eta mah nyana mah titipan abah ngaji tiba heula nyana mah datang ka kuari muriang bae saksi ya betul 1 2 pernah kamu nyinggung korupsi terhadap pemerintah sangat Pak bahkan dari mulai papan atas sampai papan buruk Pak saya jelasin satu persatu kalau dijelasin mulai dari Abu Rizal Bakri dan lain sebagainya saya tahu perkorupsian di kabupaten pun saya sangat tahu sebab pemasukannya saya tahu ada 4, sekian triliun yang digunakan sekian saya tahu untuk PNS sekian persen untuk pembangunan sekian persen yang ditilap sekian saya sangat tahu dan saya sering singgung adapun dia benci sama saya leg-leg ku sia benci aing mah salamat tuh cak malaikat bagus C bagus geus aing mah diamankeun ku Kangjeng Nabi Muhammad mantap tinggal aing ngadadaban dadah bupati gubernur camat tinggal nyana bae tulungan atuh aing pan aing osok korban jakeun korban duit siapa duit pemerintah nonsen namun duit siahayu tah mantap lamun ka masjid duit pribadi terima lamun duit pemerintah ulah korban duit pemerintah oh masalah ngan teu jadi ganjaran atulinnya anak nu korban tah mah atulinnya anak nu korban tah mah ngan sakadar referensi doang emang korbannya lain atuh jangan duitnya mah saeutik malah mah keluarkan korban 20 tapi nu keluarkan 15 lagi kemana yang 5 lagi mati di mana mati di mana di perjalanan masuk kemana kandang bupati ini kumaha coba iya kan bahaya emang aing teh nyaho direk nyaritakeun berbagai luka berbagai tatu lantaran biasana jelema anu terbunuh nu dibunuh teh ieu ku benda-benda anu tajem ku pakarang anu seukeut galib-galibna nemantek dijieun ngaran dina ieu bab padahal mah sabab-sabab mayan mah lain ku pakarang seukeut bae lain ku pakarang anu osok ngabohewelkeun bae lantaran kadang-kadang sabab ngabunuh teh ku sihir sarua bae komo ayeuna mah merajalela sihir teh
Amari ieu marada eueuh sihir teh susulumputan tapi kuarima ambalaya ilmu sihir dibuka lain ilmu sihir baik kuarima ditembrak-tembrak ilmu politik ditembrakeun ilmu ekonomi ditembrakeun ilmu sihir ditembrakeun boro-boro eta ilmu torekat benu kudu disumput-sumput kuarima diberitakeun di televisi di berbagai media jadi kuari eueuh nu disumput-sumput eueuh anu dirahasiakeun ngan kabeh ge eueuh nu asli mah atuh aya lebahna iraha nurunkeun tarekat kasaha lain di suratan ilmu tarekat mah lantaran ilmu tarekat mah ilmu kawalian boro-boro deuk jarara di wali tita eureun ngeridit ge teu bisa orang guru tarekat na ngeridit jadi engke mah aya wali tukang ngeridit aya wali eta terus sekarang itu jadi kadengnya nanti garila asana aya wali pedagang limbah aya wali menteri emang teu bisa menteri jadi wali modar moal cek aing moal bae menteri nu arayeuna boro-boro jadi wali pae ge azana dikerebekkeun heula boro-boro menteri lurah ge ngerebek heula cak lurah jeung boro-boro lurah meureun kiai ge sarua kabeh sebab sa kiai na ge neuleuna sekupi pamere ti atut nu marejehna ulah sok nyebut tarekat isina ya nu tarekat zikir bae aju kasurupan saya Abdul Qadir mana tukang lauk tarekat kasurupan aya nu geus rapi tatarina masantren ditokohkeun malah ku masyarakat kuari jadi mikung totorekatan mimilu jeung nu sok kasurupan eta mah kiai ustad kiai haji goblok bin tolol teu nyaho jalan ka sorga poekeun hatena ieu cenah ieu mah sok diberean duit nah eta sekupi dewe eta mah potonganan sing harade di akhir zaman mah sing hade ilmu zikir teh hararese dik dibikeunna ka saha kudu diistikharohan kaya tanda-tanda heula ngan aya dek zikir mah zikir bae ulah nyebutkeun tarekat besi disoekeun sungutna ngaberewek izin ngadengeuna tukang ahli tarekat ngeridit ahli tarekat ngasup-ngasupkeun jelema ka pabrik ahli tarekat pedagang limbah ahli tarekat bupati ahli tarekat pejabat jara rauh jasa eueuh ulah mantek di baheula diharamkeun ge ku kiai hati-hati jasa daya sing hade di Kabupaten Tangerang loba jasa anu nurun-nurunkeun tarekat boh urang Jawa urang seberang kadang-kadang tatarina ngabeca eueuh ku hari jadi guru tarekat innalillahi wa inna ilaihi raji'un telah pulang ke rahmatullah sing ade ngaji nu biasa bae ulah sok kikituan rukun wudu rukun salat de urang nu rapi eta lah jalan ka sorga sanes urang ke geus lempeng ka sorga pungkal pengkol ulah ning mah ki musannif di dieu rek nyaritakeun jiro mengarah kana luka-luka kana ngabuntang banting manusia kana pembunuhan
lamun di kitab lain manu dijadikan bab nate jinayat di dieu majroh eta keneh aya nu babul jinayat aya nu kitabul jiroh sarua keneh aya nu kitabul qatsli kumaha daekna bae nu ngaran nyieuna eta keneh nya kaya terek nyaritakeun pembunuhan bukan yang Nabi dijelaskan la taqumus saah moal terjadi kiamat hingga engke bakal loba pembunuhan di akhir zaman lamun geus kasratul haraj loba pembunuhan tereh darareukeut kana kiamat moal terjadi pembunuhan lamun henteu aya bibit-bibit pembunuhan. Bibit pembunuhan eta adalah kahayang. Ki Zaid partaina Golkar Ki Umar partaina P3 Ki Dada partaina nu anyar teh naon gara-garana Nasdem nu hiji deui Anura nu hiji deui yang hitungan eta bae maca tasbih tilok partai mah arapal jasa masyaallah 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 jameureun harepanna dibere duit tapi pan urang ge bangsa Indonesia dek ngarayakeun partai dek ngarayakeun demokrasi hayang berubah sugan we beuki ka hareup beuki loba korupsi kuari can sakumaha sugan we barang geus di pilkada pilgub mah tambah deui korupsi teh sugan we barang geus pencalonan presiden mah beuki loba nu korupsi urang doakeun mudah-mudahan ala rese jol ieu datang ke pejabat nage kuari gideg geus hese cenah kiai mah di Indonesia mah hese di omean berarti geus parah jas jeung teuing atuh siang mah sia bae di ditu di tempat nu parah aing mah henteu biasa bae ulah sok bawa ilu parah nya namanya bae kajen teuing jaya bagianana Allah nyieun dua tempat di hiji neraka nomor kahiji sakitu bae eta gas garari deuk bagus saya cenah kiai parah asa ngaju betah di dinya kumaha deui atuh ceukna oh nyaho parah nyaho salah tapi terus bae kumaha deui bahasana geus satungah hiji ka ditu moal kebel ieu paling 1000 taun dibeleum dipanggang aya darah raek mah masyaallah ieu zaman bekikat kieu bekikieu urang ngaji supaya nyaho nu bener geus nyaho bener supaya bisa ngalaksanakeunna harapan urang diberi taufik ku Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala kemah lantaran bibit-bibitna pembunuhan loba ya partai ya organisasi organisasi terepeh baheula mah nu dipasinikeun dengan sakadar usoli nu dipasinikeun dengan sakadar tahlil nu dipasinikeun dengan sakadar kunut nu dipasinikeun teh sakadar marhaba maulidan kuari mah geus teu beres ka ru'yat dipasinikeun hilal dipasinikeun terapi di Indonesia teh mun urang nutur nu terapi sadaekna terus moal eureun-eureun timbul tina kahayang ieu hayang di luhur ieu hayang kapake ieu hayang boga porsi ieu hayang boga kedudukan sehingga naon bae dijieun masalah
lain beki saeutik masalah teh beki ngemu beki gede Masya Allah dek datang ka ira terus dihandapna urusan ieu urusan itu mandek cek ulama dimohon ka para ustad para kiai sakedeung deui urang bakal aya pilkada Kabupaten Tangerang geus bae urang ulah loba omong bodoh bae geus bae kena nyararana bae urang memilu bae ngaminan kena nyararana bae kiai jeung ustad ulah milu-milu sebab ieu bahayana ka agama rusak lah sakadar sekupi sudah dipikir kahayang komonya teu diberenya haju ancul-anculan rugi jasa dibere rugi itu dibere rugi geus bae tah mah kena nu kararitu bae tah mah kena sampah geus ulah ulama amanat ieu tuh nu bener lantaran ka ustad ka kiai ngaminan bae mun aya nu nanya kiai kumaha lamun ieu piran teuh kumaha sia bae kumaha nu ieu geus kumaha maneh bae jatuh kiai cenah sugan henteu ayo kumaha sararia bae kabeh kiai mah kadut kabeh para koros kabeh kitu bae jawabna geus ulah hese-hese geus asal geus ulah milu geus ngaji salat sakitu bae ulah lah geus pokona mah urang bagian ngararajina bae ngadoa bae asal ngadoana sakali ngadoa 10 juta tolol di bae dah gitu nya mah dihareupeun urang terus bae moal eureun terus amankeun diri urang maksud ngamankeun diri ngamankeun agama lantaran atuh ieu mah anclub kabeh mah moal beres sejak di jero hate niatan gerak ka para ustad para kiai ulah sok milu raramean ti kuari moal beres ieu mah geus sebab Golkar main deui kuari asal Golkar gesudang deui kiai pareum daek modar bae ucing tapi nu daek modarna beneran ieu mah pareum Golkar naik deui Golkar ieu sirungan deui tiba heula ge nu mareuman pondok pasantren kiai Golkar kuari hararudang deui maningan sidak kep sinu kutunggal cakurang Karawang neulekeun ka paculeun bae bagus dah hirup kos kitu teh mulai lurah datang Assalamualaikum kiai aya kumaha eta naon eta ya mah kopi susu eta jeruk teh naon kula mah silaturahmi moal lingsem benang tilu poe datang deui mau kopi susu deui aduh eta teh keur nalian da kos kitu teh nalian teh ngaranna yang we 3 kali 4 kali mulai muka obrolanana jieu teh pan butuh pamimpin urang coba kira-kira nu rada merenah bae atuh kakaler ka kidul Golkar deui bae aing mah sebel jasa ka Golkar beneran lillahi ta'ala Allahu akbar guru-guru aing ngajur ku Golkar sakitu bae aing mah ulah hese-hese babaturan aing beak ku Golkar karuhun baheula amanatna kieu mun hayang sugih cicing di Golkar tapi agama ajur tanyakeun ge katurunan kula di Doyong Ki Ahmad amanat Ki Hairun amanat tanyakeun ge ka urang Doyong Manusia besi hayang nuturkeun pemerintah tuturkeun di Golkar sugih sia tapi agama ajur amanat teh kadedengekeun bae kana ceuli mun hayang boga segala rupa tuturkeun Golkar ngan ajur agama kadae ku sia kadenge sia balik ti dieu ku Golkar deui Kiai cenah ulah sok gara ulah sok harengesan ka Golkar cenah jadi dieu ge loba tokoh Golkar balik sia ulah ngaji ka aing mah jeung nu baris nu teu partai bae kajeun saeutikan abe di sorgana teh dituturkeun ku Golkar aing Kiai cenah tulungan aing gacak malaikat nah baturna ieu moal salah ieu
saya Golkar baturna kajian malaikat ge kiai mah kudu ka neraka aing pan berat eta kos kitu indit sia kadit hayang we pokona mah aing beneran teu kudu ngaji ka dieu geus pokona mah beneran aing aing naon segala diupung plapeng ku Golkar pasantren beak tuh ku tangkorak sia kadenge ku ceuli sia asana Golkar anu balik sia aing mah moal ngajakan sia aing mah ngajakan ge mah aki-aki Haji Makmun we aing mah geus suka rolot kieu lah urang duaan we ngajina ngaji lah pokona mah geus cuman kebal deui nya mah teh ieu jadi aman ngaji jeung nu teu boga kahayang mah aman tiis jadi kuari geleget ke kiai nya kolotnya bisa ngaji aya santrian aja mimilu ka partai mimilu kiai otakna didengkul ajur kan bener bae kamari rada engket deui aya santrian barang kamari pilgub berosa teuing ka atutna kuari tinggal 2 santrina bener kamari mah 15 kuari 2 mau dibejakeun kuari ngaranna ku kula moal 2 deui 2 ge nu hiji geus bubuntel bae pastilah nu tatangga namanya tatangga aing nyaho we gajeun kumaha beak ulah terulang deui sia cara ricing bae geus lah pokona mah pilkada nu ieu mah cicing ngadoakeun bae ayo pemimpin atuh urang kudu aya atuh nu karieu mah lulu geus ngadoakeun bae mun aya lurah camat ka ieu mah kunci lawang kunci kita jalan dapur bae aduh Gusti Allah boro-boro jadi wali titah tapa ka luhur gunung tapa ulah ngadegetan pilkada bage ku hararese boro-boro jadi wali zararuhu dileuweung nikmat ibadah ga Allah pajar teu berjuang padahal mah berjuangan we eta pajar teu berjuang padahal mah berjuangan nu cicing bae deuleukeun nu cicing bae masyaallah kadeuleu perjuangan daripada nu lelengkah ajur-ajuran sebab naon kabawa ka ditu kecuali teger nyana kena kabawa ka urang baik Golkar datang ka imah urang tundukeun sieun bener nya kalan Golkarna ulah mere sia ka aing soali gede ajur si Golkar ieu main deui sing ngadenge pokona mah aya partai Golkar singkirkan aing mah ka ustad jeung kiai doang ai ka lain ustad mah sabodo teh mah emang parantina ieu teh mah cenah nya kunya jeung ku ajur-ajuran ka hareupna Golkar mah jahat penjahat paling dominan adalah siapa nu ngomong aing gede aduh geus boga tetangga Golkar geus ulah dibatut